Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 11. Kantunau Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ikhlasu sareng ari ikhlas. Eta yakhtalipu beda-beda itu ikhlas. Bikhtilafin nasi kusabab beda-bedana manusia. Ari ikhlas teh benten-benten kusabab benten-benten darajatna manusia dina kaimananana. Ari syarat makbulna amal teh ikhlas. Syarat ditampina amal teh kada ikhlas. Hartosna ikhlas teh logat harfiah mah bersih. Bersih naun, bersih mana? Jadi amal soleh teh kudu bari bersih mana? Upami orang midamel amal kasayan, tapi manah urang teh bari keuheul, eta bersih sanes mah henteu nya. Hartosna bersih di dieu teh bapa teu gaduh tujuan kasalian ti Allah. Jadi lamun urang amal aya tujuan kasalian ti milari ridona Allah, ta eta teh teu ikhlas namin. Sapertos urang salat karena hoyong katangar ku jalmi. Rek salat ayeuna mah ngarahku tatangga disebut jalma getol ibadah. Nah, jadi eta mah hoyong katangar ku jalmi. Henteu aya tujuan milari ridho. Istri taat kacaroge. Lamun karena hayang naik uang jajan, ikhlas anes lah. Sahanes. Sabab ari uang jajan mas anes Allah. Laras ya. Jadi nu disebat ikhlas teh sederhana we pak. Maksad mana teu aya tujuan kasalian ti milari ridho. Urang angkat ka pangaosan. Naon niatna? Palai kenging ridho Allah. Tak gitu pak. Sekitu penting na ridho Allah. Leres pak. Pang nikmat-nikmat na ridho. Dipasihan ku jalma anu terido masihanana. Nikmat mah pak. Bapak teh haus pangnyalakeun cai ku bojo tapi teu ridoeun. Nyodorkeunana ge bari baeud geus. Nikmat eta ikhlasan geus. Sanes.
Eta ikhlas kah? Ikhlas teh benten-benten. Nah, sabdi dia, wal ikhlasu yakhtalifu bikhtilafin nasi. Ikhlas teh benten-benten kumaha darajatna manusia dina kaimananana. Tuh. Jadi atuh ikhlas teh kumaha iman? Muhun. Ikhlas teh kumaha makom? Numawi di dia diteraskeun tingali fa ikhlasul ubadi. Maka ari ikhlasna jalmi-jalmi nu ibadah dina makom abidin. Ubad namina. Abidin. Abidin teh logat harfiahna anu ari ibadah kabeh. Abidina nu ari ibadah kabeh. Tapi tah abidin ge bogaeun ikhlas. Kumaha ikhlas abidin? Eta salamatu a'malihim. Salamat pirang-pirang amalna itu uban. Minaria il jali tinaria jali wal khofi jeung ria khofi. Tah nu disebat ikhlas ceuk dina maqam abidin mah bersih hatena tina riya jali jeung riya khofi. Riya jali, riya teh hoyong katangar kan nya. Hayang kaeuleuhkeun hayang ka eta ku batur katingali ku batur. Gitu. Tah, ari riya jali riya nu nemrak. Jelas eta mah. Pedah loba batur di luar di tukangeun salat terus. Nah, karena hayang disebut ahli ibadah kujalmi, hayang dieuleuhkeun kujalmi. Tah eta riya jali eta anu kitu. Ari riya khofi kumaha riya khofi mah samar. Riya samar kumaha nyumput ibadahna mah. Salatna tahajudna dipoekan masjid. Tah nyumput kan? Tapi dina hate aya angkuhan. Lamun batur nempo uing keur salat nyumput, meureun ceuk batur teh ikhlas ya eta teh ibadahna sabab nyumput. Ceuk manehna eta eta riya khofi, riya eta ge kan. Nu matak bersihkeun tina hayang kaangkeuh ku jalmi. Hayang katingali ku jalmi numawi ngaikhlaskeun ibadah teh Kang hiji. Tong hoyong katingali kujalmi. Itu. Atuh kudu nyumput cenah? Ah teu kudu nyumput kan. Jalmi seueur urang salat. Naringali jalmi ka urang sarios ngan urangna teu hayang katingali gitu. Jalmi mah naringali ngan urangna teu hoyong katingali. Anu penting mah kitu wae. Wios jalmi itu kurang nyumput, atuh sholat teh mau berjemaah rek nyumput wae ieu mah. Wah, sanes gitu kan. Manah urang teu hoyong katingali ku jalmi. Hiji. Kadua tong hoyong kanyahuan. Pan aya nu teu ningali tapi nyahuan. Beja ti batur, si eta teh getol sholat. Nah, beja ti batur. Ulah yang kanyahuan. Nepi ka kulantaran salat tahajud teh nyahuan wae batur da sok jam 3 ka masjid. Api-api leungit cenah. Mawa obor pareung. Ngetrokan imah batur jam 3. Kang, menta seuneu. Ieu oncor pareung. Eta teh kul bungan teh deukeun nyaho wae batur yen kuring teh sok tahajud. Gitu ngetrokan imah batur. Ari kitu Kang reka mana deh, peuting-peuting liliaran rek tahajud. Dibejakeun dekeul bongan teu nyahoan aya jam. Hayang apaleun. Hayang kanyaho ulah. Terangeun batur wios ngan urangna teu hoyong kanyaho, kanyahoan. Mun ka sohor urang ahli ibadah. Ah, samios ka sohor ge da urang mah teu hoyong ka sohor. Urang mah teu hoyong kanyahoan, urang mah teu hoyong katingali ku jalmi, cukup katingali ku Allah kanyahoan ku Allah. Upami jalmi teu nyahoan, Allah uningan teu kan? Uningan.
Allahu Akbar, salat tahajud serangan bari masjidna suram batur sare, batur anu nyahuan, tapi Allah mah yakin uningan kuring keur salat. Nah, cukup Allah nu uninga, nah cukup Allah nu uninga li teu hoyong ka kuping, teu hoyong ka nyahuan ku jalmi, teu hoyong katingali ku jal. Wah, tak. Diajar ikhlas teh piceun tah eta. Diajar ikhlas teh. Nu katilu ulah hoyong dibalas budi. Nah, pan sok aya nu hayang dibalasnya. Ayeuna ngalalauk yeuh meubedahkeun balong. Ek mere ah ka tetangga sabab mun ngalapeuteuy hayang dibere ku manehna tah. Eta mah hayang dibalas budi, rek teh ngalapeuteuy teu mere isukan aing moal mere lauk geus ngan teu mere peuteuy. Eta mah hayang dibalas mungkul. Terus Kang, ulah ulah yang dibalas. Cukup nu bakal ngabales amal urang mah al. Tah kitu. Jalmi mah moal bisa ngabales, Pak. Paling ukur semet eleuh hungkul mising terang ge nya. Bisa ngaganjar jalmi moal karena ibadah urang. Moal paling ulus si eta ahli ibadah tah kitu hungkul. Geus sakitu-kitu na teh nanaon. Bisa mere surga mah moal. Nu bisa ngaganjar saha? Allah. Tuh. Matak cukupkeun ka Allah, Kang. Ulah make hayang dibalas bu budi. Kaopatna ulah hayang dipuji. Tuh. Sok aya nu hayang dipuji banyak. Bebeja bisi teu apa mah aing geus 4 taun tahajud deh. Dah yang dipuji ku batur. Si eta ahli tahajud. Ulah. Jadi teu hayang katingali ku batur, teu hoyong kanyahuan ku batur. Keun bae batur ningali jeung kanyahuan gitu apal terangan urang sok tahajud ah kahajeun teu hoyong ieu kanyahuan. Teu hoyong di balas budi, teu hayang dipu kaopatna kalimana teu hoyong dihargaan. Pan aya nu hayang dihargaan, aing mah lina hayang dibalas, sia teh kehed ka aing ngahargaan atuh. Sok aya kitu tah, teu hayang dihargaan. Cukup nu ngahargaan mah Allah, leres. Ieu mah hayang dihargaan ku jelema arek rek nyana amal alus ka batur ulah kan. Dangke ge jalmi mah ari urangna amalna ikhlas mah ngahargaan ieu, leres kan. Teu kudu hoyong. Jalma pan sok ngahargaan kana amal saleh batur. Gitu. Liwat ka urang geus sasampoyongan sabab naon? Rumah sapangnyeunkeun imah ku urang. Geraku teu ngahargaan, leres kan. Penting mah sing ikhlas amal saleh. Batur mah ngahargaan sorangan mesti teu hoyong oge, leres. Tah kitu. Tadi ajar ikhlas teh miceun we eta. Nah eta teh ngubur amal. Lamun boga amal kubur. Hartina kubur teh ulah ditemrak-temrak. Marah batur ka nyahoan, ulah. Di kubur teh hartina naon? Tong diaku ku hate urang boga amal. Tah kitu kan. Eta hartina di kubur, lain kudu nyumput. Malah mun rek sedekah ge Kang ayam ditemrakeun, alus, alus. Naon sebabna? Uing maksud rek nyontoan ka batur. Eka mana rek sedekah ka masjid sabab masjid keur direhab. Kadek ka mana Kang? Ka DKM. Rek naon? Rek sedekah 200 juta ka masjid. Meunang dibujakeun kitu, meunang mun niatna keur nyontoan batur. Ngarah batur mikir, aduh si eta mere 200 juta aing hayang mere ah tah kitu. Rek zakat Kang, tu disebut cumput, bebeja. Rek ka mana Kang? Aing rek zakat mapaikeun duit ka fakir miskin deh. Maksudna naon? Liang hayang dieuleuhkeun tak mah niat urang. Urang mah rek nyontoan kana baleungar supaya zakat kos urang. Leres kan? Nah, kitu. Teu naon. Ka mana Kang? Rek salat. Naon maksudna? Nyontoan batur sinu derek sok. Ngan lamun ka mana? Rek salat ngarah ka nyahuan batur tah eta nu ulah mah. Ka mana? Rek sedekah ngarah batur nyarahuan uing sedekah. Ulah eta mah Kang. Matak innamal a'malu bin niat. Saur Kangjeng Rasul amal mah kumaha niat. Niatna sing sae.
Ari rek ngemenerkeun amal teh kudu ngalawan nafsu kan. Da aya tukang mangaruhan goreng. Naon? Nafsu. Itu sok mangaruhan goreng nafsu mah. Urang geus ikhlas-ikhlas di imah. Eta di jalan aya wae nu ngajakan ria ka urang. Aya pan. Munga haji we kan, munga haji ge. Urang teh ikhlas. Ah rek ibadah ke di Mekah malah. Mumpun perihun di dia sok tika buru rek istiqomah berjamaah ke masjid tika buru sebab kan ayo ker di sawah lohor teh asar ayo ker di pasar gitu sok ganggu di bumi mah kemah di ditu mah di Mekah ah rek jongjon salat teh ka Masjidil Haram ek ibadah unggul duit mawa eueuh uruseun banyak oh nanaon geus diatur ku pamarintah ban. Kalau terlurusna ayah, kalau tersebarha, mundlengit enunengan. Ah tenang lah, naik ibadah. Itu tidak mau sih ikhlas kan. Lui dianterkan ku tatangga, ku buddha, ku indung bapak, ku mitoha, di sholawatan. Terus kan. Salatullah, salamullah, anterkan caminantu reka Mekah ya. Jerik kurang deh bisa. Ah, minta hampura. Kakolot, kadulur, berangkat. Kakarena kapal, nafsu datang, setan datangkan hati. Dor teh naik kapal, apal doa nanti dia naik kapal. Lagi sedih talar doa naik kapal, doa asup ke Masjidil Haram, doa asup ke negara Mekah. Mus apal doa sabada tawaf apal. Nagus kemuka kali kekara dina kapal geus robah. Nu tadina ubudiah dina hate pinu diganti kangku wisata. Dina kapal teh lain maca. Doa naik kapal. Subhanallazi sakhara lana. Teu dibaca eta mah naon atuh ngitung jendela kapal. Ditahan saha? Ngitung jendela kapal kang teu sunat-sunat acan. Oh nunyunatkeun ngitung jendela eta ngitung jendela kapal kunaon ngaraha aya bejakeuneun aing ka di mana balik jendela kapal teh sakitu engke bejakeuneun tos ti Mekah berarti aing pernah naik kapal jendelana sakitu eta pangaruhna su ke cenah maka ditanya atas dibaca doa naik kapal. Poho sih, dah maca, dah kalah kak ngitung jendela kapal. Kayak cenah lah, di mana geus asup ka Masjidil ka tanah haram Mekah, rek dibaca doa, istri talar tidur. Allahumma hadza haramuka, apa, turun tina kapal jet tuan, turun ke sana, di kapal Saudi, di Jeddah. Kamu kahola dah kalau terakhir. Paling ke di jalan teh kertumpak bus deh kan. Reka Mekah ayah geningan anu kio teh ta. Eta ciri na asup ke Masjidil kata nala Mekah. Gitu. Gamal Al-Quran. Nah eta masuk ke gerbang negara Mekah. Ayah doa na. Sanggeus asup teh kan. Lain maca doa culang cileung mun kuan ramena kota Mekah. Nah eta diilikan hih. Poho deui doana teu dibaca teh eta pangaruh nafsu. Pangaruh nafsu kade kudu dijaga mentak kudu dilawan nafsu teh. Culang cileung aing maca doana encan teh. Ka Masjidil Haram aya doana. Ya Allahumma antas salam wa minkas eta doa asup ka Masjidil Haram. Atuh borong cuh ka Masjidil Haram ningali wah Masjidil Haram atuh kan. Jakarta teh Istiqlal asa hebat di dieu. Ari geus nempo Masjidil Haram mah Kang asa kana ngayam Istiqlal. Balas leutik, balas leutik. Masjidil Haram ah megah diulikan. Atau malah maca Allahumma anta salam teh henteu kan? Batur mah geus asup ka Masjidil Haram baca Allahumma anta salam. Liwat ka Mas'al Jadid tempat sa'i nu anyar. Sup ka Baitullah ngarah deukeut ka dinya jalan pintas.
Nepi ka Baitullah maca doa. Allahumma zid hadzal baita. Ya mun po Baitullah ngahuhuleng we. Yu Baitullah di Indonesia mah ukur bejana ku kapanggih ku aing aya nu nahatena teh. Kalau ngulang kitu lain maca Allahumma zid hadzal baita. Tuh tadi baca. Pangaruhna. Tuluy itikaf betul mah nawaitul itikaf fi hadzal masjid taqruban ila Allah calik ka hareupeun Baitullah geus salat 2 rakaat. Salat tahiyatul masjid. Ari mah lain, salat henteu. Geus nepo Baitullah teh kolocot teh naek ka lantai 2 ka lantai 3. Lain itikaf, Kang, rek ka mana naek? Ah ini rek naek ka luhur bisi ditanya kurang lembur teu apal. Ingat teh kadinya bejakeunan ka batur. Engke ditanya aing lah sabar lantai itu apa angke teu aek naek ieu koloyong teh naek ari turun tek balik poho lawan pan dua poe teu balik ka maktab ka mana Kang teu balik ka maktab lu sasab ajengan punan ke sasab buka cenah balik ti lantai 3 aing teh turun we tuluy ngitang ngitung tihang Masjidil Haram eta teh tahan sah ngitung tihang Masjidil Haram teh sunat-sunat acan. Dihitung Masjidil Haram tihangna seberatus cita cita lega-lega tinggi kekar 70 langku yang lawang balik poho tadi teh biji asup teh dimana itu teh apal di maulid nabi itu dia oh di keluar ke Ibrojud Taisir kan itu ke hotel belempengan Ibrojud Taisir anu aya jam atuh jauh reka dia teh kan paladah kapanggih ku askar Kang di mana 2 poe kebalik untung mun mah duit laparan untung aya gelang di gelang Indonesia bener kan kalau ter 39 Indonesia geta aya askar mah apaleun kalau ter 39 ayana di mana oh di Mahbas Jin diantarkan ku tentara ku polisi mundur diantarkan ke Mahbas Jin torojol teh datang jurik kunaon Kang sasab atuh lain nuturkeun ajengan kekalayangan sorangan ajengan itikaf milu itikaf di mantu aduh ilmu teu boga ari boga kayang sorangan itu kan ulah gagah tah kitu pangaruh setan pangaruh nafsu eta nu geus ikhlas tadi leungit mata kena hati-hati kan di bumi ikhlas bener kan tapi setan sok mangaruhan di jalan jadi leungit ikhlas di imah malamun pamajikan nyaram sholat wah minimal disabakeun ka mitohanya jig nyabaheula ka mitoha ka ditu balik kunaon siapa nyaram sholat ka aya bener kan urang mikiran ganti mah oh ganti wae ku aing pamajikan di kitu teh tapi kan geus ka masjid mangaruhan nafsu hate ria teu kanyahoan sia dicaram pamajikan mah amek tapi ku aing mah cek setan Allahu akbar salat maghrib bismillahirrahmanirrahim tepat di purun maca Fatihah teh kan dengan dua anu ngamakmumna tukangeun berosot teh tilu beus datang diganti make bayati ajam sagala kan salat aksi itu mah kan hayang kapuji ku ba batur eta henteu ih tah kitu kan. Kada sih hati-hatinya kan. Nafsu teh kudu diperang, dilawan. Matak wasiat Imam Ghazali ayat 25. Dina nu kasalapan wasiatna kieu. Ah, cek Imam Ghazali. Lawanlah nafsumu. Tinggikan himmahmu. Cek Imam Ghazali. Nafsu kudu dilawan, besok mengeruhan gue. Itu lawanlah nafsumu. Sebab belum menteng lawan nafsu, amal mual ikhlas. Jadi pengaruhan ku nafsu. Matak yang disebut perang akbar itu, saw Rasul, perang melawan nafsu di saat kita meluruskan niat sebelum mengerjakan amal soleh. Nah, itu perang akbar teh.
dok suci dia sayang lawan ku urang diluruskeun niatna lereskan lawanlah nafsumu tinggikan himmahmu himmah teh cita-cita tujuan anjeun ibadah ka mana hayang meunang ridho eta tinggi-tinggina cita-cita eta ka mana jang sakola hayang meunang ridho Allah jadi mau ka mana jang sakola cita-cita uing mah tinggi hayang naon hayang jadi camat tepat di luhur hayang jadi dokter hayang jadi profesor luhur mana profesor jeung Allah kan jadi pang tinggi-tinggina cita-cita ka Allah hayang jadi profesor wah hebat pula ka aing tinggi cita-citana hayang jadi jalman nu meunang ridho pang hebat-hebatna jami kan nu untung di antara nu untung teh nu kenging ridho. Naon untungna dagang jadi beunghar lamun Allah teu ridho ka urang. Leres kan? Beunghar mah beunghar ngan Allah teu ridho ka urang. Insyaallah beungharna moal jadi modal ibadah tapi dipake ngalajur nafsu. Tah kitu kan. Ridho Allah kan yang paling penting mah. Numawi di saat urang ku Allah teu dipasihan ikhlas hate dina ibadah eta ibadah teh rugi. Rugi kan? Malah mah aya nu ngahukuman batur mah batal. Batal naon? Batal ganjaranana. Ari salat mah henteu teu batal kan? Allahu Akbar. Salat naon? Salat duha. Hayang naon? Hayang payu dagang ngarah loba duit. Tuh. Kalon teu ente batal salatna ku kitu teu batal dina hukum fikih mah tapi nu batal mah ganjaranna moal diganjar sabab teu ikhlas ya kan syarat ditarima amal teh ikhlas mun teu ikhlas moal ditarima nu mawi aya nadom yeuh ti ulama kieu basana ya kan saharul uyuni ligweri wajib hika batilun saharul uyuni ligweri wajib hika batilun wabuka uhunna ligweri fakdika do'iun nah eta ulama dinadomkeun ngarah urang teh bisa ngapalkeun dari nasar masuk hese nalar nasar munadom mapan dilagukeun bari saburang hariring ibu-ibu ngisikan ge saharul uyuni ligweri wajhi kabatilun wabuka uhunna ligwe ripak dikadoiun saharul uyuni ari nyaring napano batur kulem urang gugah sabab kiamulel sholat sunat tipe isamatos kulem gugah kiamulel urang. Nah, ligweri wajhika karana ente karana lain dat Allah. Hartina teu ikhlas. Ari ibadah karena teu ikhlas batilun eta batal ganjaranna moal meunang ganjar rugi ceuk kamari ikhlas teh ruhna amal amal teh ibaratkeun jungkereng nu teu nyawaan ari nyawana eta jungkereng teh ikhlas jadi lamun maung teh maung nyawaan ieu mah maungna awak ngahungkul tapi paeh. Cenah mah jama. Moal. Komo mah maungan mah kubudak ke kalah ditumpakan boro-boro kolot, bener kan? Tapi lamun maungnyaan boro-boro budak kolot ge kabur. Tah kitu enggak. Matak urang kudu ikhlas ngara itung-itung lamun badan mah nyawaan. Ari badan teu nyawaan aya manfaatna teh ya kan? Tah ya. Rek mana Kang? Rek macul, boga balad, boga di mana di imah sabar urang 10 urang jorongkung badan. Geuning teu milu
paeh kabeh. Aya artina teh aya kan. Boga balad maot sadayana. Urang ka Jakarta teludeung cek bapa teh tuh baturan ku jalma limaan jalan kung badag ngan hanyakal teh nyawaan daek mah kan. Mah jadi ludeung di baturan ku teh nyawaan atuh. Rek macul di bantuan ku teh nyawaan mah bisa macul. Teu aya manfaat. Batilun batal. Wa buka uhunna li geuri pakdika doiun. Gitu jeung ceurik napanon eta teu guna lamun henteu karana meunang rido Allah. Kunaon jang ceurik sabab teu meunang rido Allah? Manfaat ceurik. Kunaon jang ceurik teu boga duit? Tapi rido Allah menang, naon rugina? Bener kan? Teu boga duit tapi menang rido Allah, Allah nyukupkan urang. Ulah kudu ribeuh kan? Lamun jalma menang rido Allah, tapi teu gaduh naon-naon nu dicepeng. Ulah rewas, moal sangsara pedah teu boga naon, sabab Allah nyukupkan kabutuhan. Nah. Kitu. Matak aya jalma nu rezeki mamlukna saalit tapi madmun nasyur. Boga duit ngan 200 ribu motor teu boga ngan unggal ngaji tumpak motor. Kunaon disampeur bebaturan. Sinu ieu teu nyampeur ganti ku ieu. Cek Allah teu ngarawas, mane makan bae teu boga motor ge saumur hirup. Ngan di mana pangabutuh mane mah apal tumpak motor bebaturan. Mending nyagangnya. Hayang boga sote perestara ieu nyampeur. Ah gitu kan. Aya jalma nu beasna 15 ton. Tuluy ditimang ku maneh ti isuk nepi ka asar candahar karena ngiluan beas. Ripun teu kan? Ah eta mamluk badag madmun leutik. Batur mah boga ngan sakilo di dapur teh. Ngan nepi ka lohor geus tilu kali dahar. Sokan. Aya ulin kami toha titah dahar. Ilit liwat ka ajengan titah ngomeledeng dahar heula. Balik ka imah geus asak sanggu dahar nepi ka lohor tilu kali dahar. Eta jalma beunghar 15 ton biasna lapar nepi ka asar can kungsi dahar. Eta mamluk badag madmun leutik. Nauzubillahi min. Jadi boga na teh keur batur keur naon ka? Bener. Dereg-deg ka Jakarta usaha meunang 200 juta. Cek urang, wah bunga aing 200 juta bisa meuli kursi, meuli motor balik teh, bisa meuli mobil, nu teu pati alus oge. Tuh. Ari cekalo mah lain, eta duit nu teangan teh keur bangsat. Ari teh na mobil nunutan. Eueuh kabeh dicokot ku copet, bener. Aya nu kitu. Aya ta eta mamlukna badag ngan keur manehna eueuh. Keur satu keur copet itu. Jadi aya alamatnya itu tak iya duit ladang usaha mana iya mah keur copet kabeh. Naudzubillah min ulah itu kan. Muga-muga nu ka diurangkeun teh jadi milik urang sakabehna. Pandengareunahnya kan. Geuning sok disodakohkeun ka masjid sawareh. Ari nu disodakohkeun mah kang nu urang. Malah cek ulama mah milik urang harta nu sabenerna mah harta nu geus digunakeun di jalan Allah. Sok ka masjid, sok ka indung bapa, sok ka mitoha mere ka fakir miskin mere, nu geus dibikeun disodakohkeun ku urang eta hakikatna milik urang nu bakal maturan urang ti dunya nepi ka akhirat. Dikubur urang sorangan, teu sorangan, naon sabna loba amal solehna maturan urang dikubur. Rek nyukang sirotol mustaqim, aing jadi tumpakan anak, sok gera tumpak, ngarupakeun bentuk kapal, anu ditarik teh sinten, batur mah ngap ngap, nyukang sirotol mustaqim teh 1000 tahun nanya, 1000 tahun dah datar, 1000 tahun mudut, ka surga teh hese nepi, ieu mah tumpak kapal tarik teh sinten, teu karasa sakiceup geus di surga, heuh bener, sabab amal soleh waktu di dunia eta eta. Milik urang mah anu geus ditasurupkeun di jalan Allah. Nu dipake ku urang can puguh man.
manfaat. Pakai meuli sirup diinum. Sanggeus jag-jag ngadahar sirup, ulin lain dipake salat. Jag-jag teh manfaat teh kan? Teu manfaat. Nu jelas geus disedekahkeun ka fakir miskin, ka indung bapa bari ikhlas, eta amal harta milik urang nu sabenerna. Nu sejen mah can pugu manfaat beureuy. Tak kitu kan? Jadi lamun ibadah teu ikhlas batal ganjaranna. Itu batal. Seperti ceurik karana lain ceurik pedah teu meunang rido. Ceurik karana pamajikan kabur. Eta kan doiun hambur cipanon. Hambur cipanon. Eta ge musibah kan, ngan leuwih keneh musibah teu meunang rido. Oh kan. Gede mana balukar gorengna kabur pamajikan jeung teu meunang rido Allah, cisok kan. Da moal kabur pamajikan geus mun teu di ganggu mah kurang, hakna bener kan. Hatula ku urang, hakna teu dibikeun ngan di sangsara, geus pantas kabur ge. Dalam urangna mere manfaat terus mah malah anu kabur si urang. Bener kan? Sok teruskeun ka ibu-ibu. Lamun gaduh caroge soleh, hampuraan, berehan, heman. Pikiran ganti mah. Tapi lamun ngomong nyarekan, jebak koret ongko. Lamun salah seutik nyiksa, kabur mah. Kabur tah eta. Jadi mun kabur teh lain salah batur, salah urang. Ceurik urang kelaka. Batur mah ceurik teh karena teu meunang rido. Hartina Kang musibah badag mah teu meunang rido. Jalma rugi teh Kang, lain jalma nu dagang teu beunghar, lain can puguh rugi. Leres. Dagang teu laku jadi teu beunghar, can puguh rugi. Namun sababna aya nu sabab fakir jalma jadi soleh, bener. Cek Allah moal diweungharkeun sia malamun beunghar teh jauh ti aing. Geteh sok aya geun diajakan kurang Kang, hayu urang ngaji. Mung, kunaon kagok aing keur ngitung duit teh. Ti isuk lebih ka asar cara angeus. Balas resep ngitung duit mung salat mung ngaji. Aya. Atawana balas teu boga duit bisa jadi kan. Hayu Kang ngaji, mung kuna pararusing aing teh. Awak gering jeung teu boga duit. Ripu jadi segala mung frustasi. Alhamdulillah amin. Ya Kang, jalma nu rugi mah jalma nu umurna nambahan. Di mana umur nambahan ngerti teu Akang? Jatah hirup ngurangan. Leres ya. 2002 ayeuna. Kamari 2001. Ari ka kubur deukeut kamari deukeut ayeuna kan. Deukeut ayeuna kan. Geus kurang satahun. Aduh. Lamun aing 2003 kari sabar tahun deui. Lamun 2007 sabar tahun deui kan. Geus kurang. Jalmi nu rugi mah umur nambahan jatah waktu hirup ngurangan tapi dosa nambahan. Tah eta. Hirup beuki deukeut ka kubur dosa beuki loba. Teu ka istighfaran, rugi teu Kang? Pangrugina ka kubur mah dosa mah kan. Ampun. Ceuk Abu Bakar Siddiq, man dakhalal qabra bila zadin faka'anna marqibal bahra bila safinatin. Saha jalma masuk ka kubur teu mawa bekal, teu mawa amal saleh. Itung-itung jalma mentas lautan rekana menempuh pulau tapi teu make parahu. Kira-kira kumaha kan? Teu make parahu mah ripuh kan. Kakarecrum ge jengker kan. Moal nepi kan. Artina cilaka ka kubur teu mawa amal itu ka mana Kang rek mentas lautan tapi teu make parahu insyaallah balik ngarap.
Bener kan? Asup ka kubur teu mawa amal soleh sorangan keung leres. Lamun seueur mah amal soleh da rata. Ngabela urang, man robuka. Malaikat datang nanya ka urang. Man robuka. Igog, igog urang teh deruas ditanya ku malaikat. Datang amal soleh, nulungan urang. Batak, ye, jawab ku maneh. Allahu Rabbi, di bapa tahan ku amal soleh. Ditulungan. Malaikat rek nyiksa kana sirah. Moal bisa maneh cek amal soleh. Uing saksina ieu sirah sok dipake amal soleh. Soca pake maca Quran, cepil terang ngadengikeun anu sepupuh. Terus mikir, mikir nu manfaat. Itu lain mikir ngagarong batu. Nu manfaat hayang nulungan mitohal atir ka mana aing ngan make mikir ya rek tina leungeun iya sok dipake sedekah aing saksina teu bisa mereka nu ngabela urang dikubur sa putra atawa bojo aya aya bojo jeung putra mangan ukur nepi ka kubur balik deui matak sobat urang teh kang kabagitilu aya sobat di meja makan. Bener, ahli non batur bisnis kurcagur mah ke Perancis ke mana bareng yang urang gering we urang aya sobat anu nungguan gering urang teu aya ku anak jeung pamajikan eta sobat nepi ke gering putra bojo nungguan tapi ngan nepi ka maot geus maot balik deh milu ka kubur teu kan henteu. Curi kuguakan salaki maut anger balik deh budak maut bapak maut budaknya curi baiknya itu ke kubur bapaknya diinterogasi ku malaikat man robuka wama imam muka wama dinuka man tuhan budak jeung pamajikan teu kan curi seteh sahari tak balik deh ka imah menang warisan ulin bener kan warisan leutik ka Pangandaran urina ari warisan loba mah miliaran ka Prancis ulin lagi kan pamajikan kawin deui bari boga duit ti urang geus cilaka ripuh bener kan tapi amal soleh nu maturan urang maka teman sejati itu adalah amal amal soleh. Amal soleh mah begitu di pigawe kurang harita datang energi spiritualna maturan urang ti dunya nepi ka akhirat. Urang boga sedekah memeh ka Mekah naon sedekah sakota ka mitoha energi spiritualna kaberkahanana urang ka Mekah milu ka Mekah matak di Mekah batur mah rek mani kalah saat si eta mah ngocor ek dahar kabeakeun si eta mah aya we nu mere coba di dieuna loba amal sok. Nah, gitu kan. Itu energi spiritualna. Budak ngora keur ngorana loba alus ka indung bapa. Sok di mana rumah tangga teh milikna gede. Mitoha beunghar, pamajikan geulis bari beunghar. Sabab alus ka indung bapa. Tapi budak nu sok nyangsara indung bapa teripuh ku si eta. Teang tu cenah di kantor polisi jeung kudu nembus. Teang tu cenah ieu teh maling domba batur ku digantian era ongkoh di sejabang gantian. Ngawiwiran ko mahala disebutna. Budak kabagi dua, aya nu mahayu, aya nu mahala. Nu mahayu nu ngabubungah kolot, nu mahala nu nyiksa kolot. Bener kan? Si ieu mah nyiksa kolot teh ngaripuh keur budakna. Pas kawin teh boga pamajikan geulis henteu adat goreng. Jaba pakir, mitoha hese ditanya manyun, sangsara hirup, sangsara soalnya, gegam. Aing nu pepanjikan batur gelenyu harupun in salakina teh siri. Ari pamajikan aing pas bemo we anggeus dibere duit teh siri, teu dibere komo. Ripuh, sia inget tah gara-gara goreng ka indung bapa bade tuh. Buahna goreng tapi budak nu tukang tutulung ka indung bapa aya dahareun ka jenteung dahar ibu we jeung bapa sok manehna ripuh ge mentuan ka indung bapa dibubungah indung bapa pas rumah tangga teh milikna alus gitu kan
Naon sabna? Energina. Nah, energi bapak ge nepi ka kebudak. Bapak nu sok tukang berjuang jeung kiai Nasrul Ilmi ngegelarkeun ilmu. Kiai mangawuruk aing mah da teu bisa nyaangan lampuna ajengan penta ka uing maya listrik masjid mah uing. Kitu. Ajengan katingali dipuh rek mana ajengan rek ngaji uing mangawuruk teu bisa tah keur bensinna ajengan ku uing di bensinan mobil. Milu berjuang jeung kiai. Pas budakna ngaji teh kan teh hese paham. Tapi lamun kolotna tukang nyeri kiai, tukang milaraan kiai, pas budakna hayang ngaji belet ngajina teh kan. Hese paham. Sabna teu aya energi spiritual ti Allah. Teu aya berkah hirup. Sehingga anak culang cileung teu boga berkah ti kolot. Matak urang sanggeus sepuh sing sadar seueurkeun amal soleh supaya budak urang usaha teh hese untung. Ini di kamana wae loba nu nyaaheun. Leres kan? Sabab urang ge tukang nyaah ka fakir mis. Budak urang di mana cicing raresepeun jalma teh. Tah kitu kan. Kajenting teu pati kasep budak urang, duitna teu pati loba. Alus milikna boga pamajikan geulis bari beunghar. Namun saya mau awe ketinggalin kasep sih etam lain kasep kasep ting energi spiritual nur Allah nu ketinggalin. Sabab istri anu kuat iman ninggalina ku hate lain ku secara ninggali lalaki cek urang mah tepat di kasep tapi cek awe etam pang kasep na namun sabab na kasep telin banget na hate na terus kan sholat getol kakolot ngahormat kain gepiraku tanya ahun leres kan. Aya nu loba duitna kasep ongko ngan kicup kieu mah wah diganyang sada aing. Teu daekeun. Sok putra Raja Amar ditanyaan ku jalma nu mawa baki inten berlian sabaki pinung jeung kasep ongko turunan bangsawan teu daekeun dirakna. Moal bapa kunaon neng ah moal we. Lain kurang kasep lain kurang bangsa. Tapi kunaon datang kimuan sahabat Rasul awak besekel kulit hideung tepuguh potongan awak teh kan kulit hideung beungeut cudat cadet tapak perang kasep kumaha nanyaan ka Raja Amar ka uninga ku Rasul cek Rasul jig cina geura tanyaan anak Raja Amar. Panaroskeun kimuan teh Gusti Rasul. Pada hari Rasul mah tara bohong pan, wajib bener mustahil bo. Ah mentak raja, mentak kimuan naroskeun. Gusti Rasul ari abdi rek kawin moal. Sabab teu kapikir saha awewe nu daekeun ka aing. Duit teu boga. Rupa goreng patut bener. Mikir bener. Mentak nanyakeun ka Rasul, tapi cek Rasul arek muad maneh kawin. Lom mikir, aing mun lain Rasul ngomongna malah percaya. Kok mau disebut kasaha Gusti Rasul ka anak raja, begitu ka harti ka. Mana ku anak raja belegu deui ka aing. Hate teh geus, aing mun lain Rasul ngobrolna tayang percaya. Geus dina hate aing cek Rasul rek kawin ka anak raja, bener kitu ieu teh. Geser dalila teh naroskeun ya Rasulullah iraha abdi kawin ayeuna si ajig tanyaan ka ditu saha anak Raja Amar rawas kang ka kerajaan teu boga naon sok pedah boga modal sahabat Rasul sakitu modalna teh ampun teh matak begitu ini teh kang lempang di padang pasir mikir sakapung seuri sakapung ceuri. Kimuan ka jalma gelong. Sahabat Rasul sakapeung ceurik ingat lamun daekeun ka aing anak raja putri Raja Amar belegung bener ieu teh meureun sangsara hatena mah hayang kana kasep mah ari kamanusaan mah bener kan lantaran kuat iman tah eta sangsara kamanusaan mah watireun ceurik kimuan.
Suri sakapeung mun inget aing goreng patuh teu boga duit. Tapi rekawin ke anak raja untung aingnya gara-gara sahabat Rasul. Suri kan tak kitu. Mikir lumpang tunggul di padang pasir. Nepi teh ka Raja Amar ka ditu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cok, Muad, ka dieu ada apa? Sahabat Rasul, Muad. Aya naon utusan Rasul ya, Muad? Hehehe, Suri daes. Arek nanyaan ku sorangan. Profesor ge nanyaan pi awak pi pabajikan ku batur kan. Eraeun sin teu katarima. Benernya. Yeuh ku sorangan bari teu boga modal. Modal naon aing? Rupa mun kasep urang leuhung geus. Rupa goreng. Beungeut cudak cade tepak perang. Nah, eta jaman. Aya naon cenah Muad? Muhun cenah. Kanjeng Raja abdi teh ieu cenah. Aya pesan ti Rasul. Tapi punten sanes ti abdi ieu mah cenah. Heuh sok bejakeun naon? Heser ngabejakeun teh, Bang. Bular gilir diuk geus putar-putar da. Hari geus leula teuing mah ah mangke we cenah ayu. Naik kadu. Saur Rasul putri salira kudu dikawinkeun jeung abdi. Atuh Raja Amar teh long teu mikir. Nempol long lempo mikir kitu teh Ki Muad rewas kan. Jiga moal ditarima aing. Lebah dieu mah Rasul teh bohong ieu. Aing kekara mangih Rasul bohong ieu. Tah kitu kan rewas Rasul bohong teh eta pangrewas. Pulang-pulang. Keulah Muad sarantosila ari nampik mah henteu. Ucuk metak teuing ngajawab ayeuna ge nampi. Ngartieun Ki Muad. Mun sabeh seuri kitu mah bali Ki Muad ceuri nalangsa ari nasib aing. Rasul ge bohong lebah ka aing mah. Ari putrina teh ngupingkeun ti lebet. Istri putra istri putra istri. Jawa, terusnya kalau buat Raja Amar, Pak, aya naon tadi Ki Muad jadi? Eta nyanak amanat ti Rasul, hidup kudu kawin ka Ki Muad, jeuk Rasul. Tenang we, budak raja teh teh kan? Ditarima ku bapa henteu, teu cenah. Kunaon? Ari kitu daek. Ah kan? Kunaon teu ditarima? Pedah kamari ge aya nu kasep. Bari mawa inten berlian sabaki anjeun teh teu daek pan komo Ki Muad teu mana naon ieu pedah boga modal sahabat Rasul unggul kitu kumaha jawabna putra raja ieu Pak kamari abdi teu daek lain kurang kasep kurang beunghar ngan ningali urat jalma kitu tersepeun kana agama Rasul mun abdi dipihukum ku lalaki nu teu ngarti kana agama Rasul sangsara dunia akhirat abdi. Ari ka Ki Muad daek, daek ka Ki Muad mah asal saur Rasul. Eta anak raja iman leuwih datang bapana kah. Ya, bener iman mah kadang-kadang budak ngalehkeun kolot. Cek budakna kitu. Boro-boro ka Ki Muad kasahanapeun Ki Muad, bapa daek abdi mah asal saur Rasul. Atuh pan nyalahan, aduh aing mah kaning tadi cen sarantosola diudag Ki Muad. Ngukur lumpang geus jauh di padang pasir. Tukang perang ya tuh. Gancang lumpang. Wad. Dagoan. Mung era cedung. Mungkin gak. Dah tadi tuh ditarima era. Lumpang lah lumpang. Bari mikir. Lebah dia mah Rasul. Teh bohong lebah dia Rasul. Kekara emang ini Rasul bohong. Datang ke bumi. Tadireret. Mitoha-pimitohan eta rajana nyusul terus. Ki Muad sumping, Assalamualaika ya Rasulullah. Beri ciri. Cuk Rasul. Muad kunaon sia teh ciri. Lebah dia mah Gusti Rasul teh bohong. Bohong kumaha? Teu daekeun ka abdi teu ditarima abdi teh. Lah bohong Muad. Tah Rasul wong weruh sadurung winara. Bener kan? Jadi terangan kana manah istri mana putri Rasul, putri raja teh daeukeun. Rasul teh gagah mah bohong kan. Apal entak dikitukeun teu ditarima sugan.
kunaonnya henteu Rasul bohong muad diterima salah maneh teh henteu geus buku cenah keur dugdeg kitu assalamualaikum taat pemitohan maneh nyusul lompat ka dapur muad eraeun ngan itu ari datang assalamualaikum waalaikumsalam aya naon raja abdi teh tadi didongengkeun kitu salah abdi teh daekeun kolokok teh ke muab ti dapur bener Rasul teu bohong aing geus goreng sangka ka Rasul bener Rasul mas jiga mustahil ge bener ka Rasul man tah kitu eta raja raja Amar balik deui geus kebajakeun daekeun mah atuh ki muad teh atuh dari kawin ka anak raja tah kitu mah dina hiji waktu naroskeun iraha abdi nikah Gusti Rasul ayeuna mana nyalak naon abdi tah cenah duit numnya sakieu cenah anak daekeun sia mah tong kudu loba obrol jig we init ka ditu duh man eta energi spiritual kimuat goreng patut ari ku awewe nu iman mah kasep ketemu lagi kimuat asal sauro Rasul boro-boro ka kimuan sahanapeun kimuan asal saur Rasul abdi mah bapa daek naon sap moal salah Rasul nuduhkeun abdi kitu mah sok lamun urang sanggup moal mikir kitu lamun iman teu beuti kuat ah moal energi energi kan itu matak jalma teh energina anu hebat mah kan katarik katarik di zaman sahabat aya jalma nu tukang dagang payus dagang domba batur mah beradak domba na saya mah gering begang mah tapi payu katempona teh alus ku batur teh domba teh kan sehingga anu aralus teh payu itu teh nepi ka anu naroskeun ka Gusti Rasul Gusti Rasul itu sahabat dagangna hebatnya payu wae dimodalan ku kuring eta dibere modal tah tah jig dagang ka ditu berkah ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu tike beak cenah batur wae anu meuli jaba duit sakapung balik deui sok duitna meuli manehna ngamodal nya nya Kang 10 domba dibeli dibayar balik balik ka imah kantong pinuh deui ku duit sok tah eta teh nu ilmu kitu teh diaraji ku ahli dugal itu kana teh cenah dibayar teh geus dibayar aya jin nu mangmayarkeun malah barokah maling anu batur kitu ari itu mah lain kitu ari nu ti Allah mah karomah mah kan itu kumaha di ditu aya duit di dia aya deui ari nu tadi mah eueuh geura sok di ditu oh lamun hayang kitu teh eueuh kan dibayar ku urang 200 juta urang balik aya di imah deui eueuh di ditu duit aing leungit bangsat peuting kana ibu ku jinna disokot deui Kang balik deui tak bedana anu istidrot jeung anu karomah tak kitu nu karomah mah bener dibayar duitna di ditu aya di imah balik aya deui di imah duit acung gede bati kumaha lamun kitu terebengan teh tereng itu teu beak-beak duitna kasumur kos cai jam-jam disiukan ku jutaan jalma 4 juta jalma anu munggah haji nyiukan cai jam-jam kabe sadaekna saat teu teu tebeak-beak tah anu ilmu nape harta berkah kuas cai jam-jam itu teu loba tapi tebeak-beak urang boga duit 200.000 dibulikeun 180 kari 20 deui datang deui nu namahan kan malah jadi 300 mana cenah kok geuneuh kurang ka masjid datang deui teu beak-beak kan eta nu berkah mah nah, tapi teu ngarugikeun batur kitu na ari ahli dugal mah tadi ngarugikeun batur duitna leungit eta ku Rasul di modalan Gusti Rasul kunaon nya si eta hebat si eta mah bising dagang nu goreng ge katempona alus wae ku batur domba begang jiga lintuh katingali nah jalma anu cahaya ti Allah seueur kan rupa teu pati alus ge kasep katempona teh matak daekeun wae sage tah kitu daripada jalma kasep goreng katempona naon sabna teu aya nur Allah anu aya dina dirina tah kitu energi spiritual teh
hartina berkah berkah amal anu ikhlas. Tah kitu kah. Tah ikhlas abidin mah di dieu salamat tina riya jali jeung riya khufi. Eta maqam abidin. Wa kulima jeung salamat tina perkara pihi anu tetep itu emak anu tetep dina itu emak pihi nu eta tetep dina itu emak haddun nafsi ari bagian nafsu bersih amalna tina riya jali jeung riya khofi sarta henteu aya karana bagian nafsu jadi terutur-utur nafsu an falayak maluna mangka teu amal itu ubad al amala kana amal illa lillahi angin karena Allah illa lillahi angin ka Allah tolaban tingkah na nyupri lisawabi kana ganjaran wahroban jeung mabur minal ikobi tina siksaan manis batil amali sarta nganis batil amal ilaihim ka itu si ubad wal itimadi jeung tatagenan alaihi kana itu amal pitah silima dina ngasilkeun perkara dukiro nugis ditutur itu umat. Tah jadi ikhlas abidin mah bersih tina riya jali jeung riya khofi, bersih tina boga tujuan tina diberengan ku nafsu ngan amalna hayang surga embung ka neraka. Tah eta boga anugerah. Ari surga lain Allah, ari neraka lain Allah. Sarta ngaku dirina boga pagawean, tah eta ikhlas abidin. Matak aya ikhlas abidin secara ringkas aya ikhlas muridin, aya ikhlas wasilin. Kabegitu lu ikhlas teh. Jadi beda-beda aku mun makom abidin ikhlasna kitu, engke tinggal ngabahas makom muridin jeung makom wasilin. Ikhlasna kumaha eta mah bersambung dina waktu nu bakal sumpingan. Tah eta we heula. Tah kunaon kasalahanna dina abidin ngaku boga pagawean. Kuring boga gawe. Padahal mah ulah kitu. Kuring ku Allah dibisakeun song. Ulah ngaku kuring bisa song. Hirup dihirupkeun ku Allah, bisa dibisakeun ku Allah, kuat dikuatkeun ku Allah. Sanajan urang salat, eta salat teh hebat, teu ngaku dirina hebat. Karena mun teu dibisakeun ku Allah, kuring teu bisa. Nu hebat mah Allah, lain kuring. Matak lamun hek ibadah ngarasa diri hebat batan batur eta ibadah nu can ikhlas ngaranna nu ikhlas mah getol ibadah tapi teu ngarasa leuwih alus dari batur anu henteu sabab urang ge teu ngaku boga pagawean sabab hakikatna ti Allah mun teu dibisakeun ku Allah cadu mah bisa urang maka pedah Allah ngabisakeun kuring jadi bisa tah maka pedah bungahna ku pedah Allah ngabisakeun salat lain ku pedah kuring bisa salat. Lamun kuring bunga ku pedah bisa sholat ngaku boga pagawean. Lamun urang bunga ku pedah ku Allah dibisakeun sholat teu ngaku boga pagawean. Jadi pada melananam pada melan Allah. Tah kitu kan. Eta ikhlas abidin. Ka ikhlas anu muridin jeung muhib jeung wasilin mah benten deui ikhlasna. Tah sakitu kan. Muga-muga pangosan diberkahkeun ku Allah sahingga urang sadayana dipaparin mana anu ikhlas dina ngalaksanakeun ibadah supados ibadah urang berpaedah pikeun kahirupan urang dunya akhirat sakitu nu katurkeun hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, I thought.